Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng simkuring. Dina daget ieu simkuring bade ngajarkeun hidap tentang kalimat aktif jeung pasif. Nah, satajan urang diajar ngeunaan kalimat aktif jeung pasif nya di dia hidap mugia terus dipasihan keselamatan kesehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Supados ieu virus enggal indit ti alam dunia ieu. Begituna hidap kudu jaga kesehatan, kasering ibadah ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oke. Dan danget ieu simkuring bade ngajarkeun hidap ngeunaan kalimat aktif jeung pasif. Yen hidap tengtuna tos terang naon anu dimaksud kalimat aktif jeung pasif teh. Nah, di dia simkuring bade ngaingetkeun deui ngaemutan deui hidap supados hidap leuwih apal naon sih anu dimaksud kalimat aktif, naon sih anu dimaksud kalimat pasif jeung contona. Nah, di dia urang dajar tentang kalimat aktif. Tina pengertianna oge kalimat aktif mah nyaeta kalimah anu jejerna jadi pelaku dina peristiwa. Yen hidap terang tante anu dimaksud jeung jejer. Nah, jejer teh sanes alat parang tinguseup sanes tah. Di dieu jejer teh artina teh subjeknya hidapnya. Nah, dina bahasa Sunda mah subjek predikat objekna teh digantos. Upami jejer mah subjek, upami predikat mah caritaan, ada objek mah tetap objek gitu ya hidapnya. Nah, tina pengertianna oge terus urang kudah apal naon nu dimaksud tina ciri-ciri kalimat aktif. Nah, nyaeta nu kahiji ciri-cirina tina kalimat aktif atau kalimah aktif nyaeta caritaan di dia arti nanti predikatnya hidapnya. Ingat tina bahasa Sunda jejer teh subjek, caritaan itu predikat. Berarti caritaan predikat ngagunakeun imbuhan ngaan. Wah, naon itu imbuhan ngaan? Misalna contohna kieu. Mandi. Nah, mandi teh kan kecapnya cap mandi tah. Nganggo imbuhan ngaan berarti mandi yan sapertos kitu geus teh ibak atau nanti kukuring dihapus selanya hidapnya misalkan ibak. Nah, ibak berarti ngaibakan eta teh kalebet. Nah, upami aya nu katakos kieu pastina jeung tangtosna teh ciri-ciri kalimat aktif hidapnya sapertos kitu. Jadi jejer teh subjek, caritan teh predikat. Terus contoh anu kadua. Ciri-ciri nu kadua tina kalimah aktif nyaeta caritaan bisa ngagunakeun kata aus. Anu kahiji mah ngaan, anu kadua mah aus tah. Ari aus teh naon sih gitu. Nah, ayeuna ku simkuring jelaskeun naon anu dimaksud kata aus teh atau kecap aus teh nyaeta kecap atau napi kata anu teu nganggo imbuhan. Misalkeun ibak. Nah, ibak teh kalebetna kata aus atau kecap aus. Misalna mandi. Jadi kalebetna kana aus sapertos kitu nya teman rerencan sadayana. Nah, simkuring tina ciri-ciri nu aya di dieu simkuring bade nyontohan hidap. Nah, naon anu dimaksud kalimah aktif contohna sapertos kumaha ngagunakeun ciri-ciri anu aya di dieu nu kahiji anu kadua sapertos kitu nya hidapnya. Di dieu simkuring aya contoh ngagunakeun ciri-ciri tina kalimah aktif. Anu kahiji kan ngagunakeun imbuhan ngaannya. Nah, ciri anu kahiji nyaeta contohna Mang Iwan nuju ngajajanan otong. Otongna di mana? Misalkan di warung. Nah, tulis ku hidap warung. Nah,
Di dia Mang Iwan teh posisina nyaeta sebagai subjek atanapi jejer berarti J. Nah, nuju ngajajanan. Nah, ngajajanan teh berarti caritaan, berarti C atanapi predikat. Otong di warung teh berarti keterangan. Nah, sapertos gitu ya hidupnya. Jadi gampang pisan atanapi atanapi di urang mah sebutna teh ulah keterangan objek lah. Jadi eta objek nanti otong di warung sapertos gitu ya hidupnya. Nah, jadi dia upami kalimat aktif biasa teh nganggo kecap nuju. Nah, nuju pasti aya bae nuju, misalkan Ahmad nuju calik dina kursi. Ahmad nuju jajan di warung Mang Jaya. Ibu Ade nuju ngalamun bae di teras rompokna. Tah sapertos kitu. Biasana sesering nama ngagunakeun kecap nuju. Tapi upami henteu aya kecap nuju ge teu sawios. Nah, panginten hidup tos terang. Misalkan Mang Iwan ngajajanan otong di warung. Nah, berarti subjek teh anu jadi pelaku sebuah kejadian atau jejer teh anu jadi pelaku dina kejadian. Nah, eta contoh nu kahiji. Ayeuna contoh anu kadua anu ngagunakeun kata aus. Nah, anu kadua kalimat aktif anu ngagunakeun kata aus nyaeta Mang Iwan nyaeta jejer. Nah, nuju jajan, da jajan teh nyaeta caritaan di warung berarti objek sapertos gitu. Geuning dinu gunakeun kalimat anu ngaan mah jadi ngajajanan imah jajan. Nah, eta kitu sawios. Mangga wae namanya tergantung fungsina. Lamun misalnya ngagunakeun kata ngaan berarti Mang Iwan nuju ngajajanan otong di warung berarti artina teh Mang Iwan teh sedang melakukan apa atau nuju ngabagi berbaik hati ngajajanan si otong di warung intinya seperti itu. Hapunten ya upami bahasana campur aduk jika gado-gado. Anu kadua aus Mang Iwan nuju jajan di warung berarti anu jajanan teh Mang Iwan bae teu ngajak sasaha gitu. Upami anu ieu mah ngajajanan artinya teh ngajak batur nya teh si otong. Upami Mang Iwan nuju jajan mah berarti Mang Iwan bae anu jajan. Sapertos kitunya hidupnya. Nah, upami hidup kira ngertos karena kalimat aktif nah hidup engke kantun komentar di kolom komentar atau napi tesa WA di kasim kuring. Nah, terus itu insyaallah ke kasim kuring dibalas langsung dibalas hiji-hiji. Nah, ayeuna contoh karena kalimat pasif. Nah, kalimat pasif nyata kalimat anu jejerna digawekeun dina kejadian. Dan upami aktif mah upami kalimat aktif menyata kalimat anu jejerna ngalakukeun di hiji kejadian atau upami kalimat pasif mah sabalikna nya hidupnya. Nah, di dia kalimat pasif ge aya ciri-cirina nyata ngagunakeun imbuhan di misalnya di paraban di mandian seperti gitu. Upami aktif mah ngamandian atau ngaibakan. Upami ciri kalimat pasif mah nyata di mandian seperti itu. Oke, aya contoh. Nah, misalkan jajan ibak belah ibak. Upami aktif apa berarti ibakan berarti si jalmina teh ngalakukeun sedang memandikan orang, sedang memandikan kayak gitu. Upami imbuhan di berarti kan ibaknya ibak di ibakan. Nah, ini bisa di an gitu nya. Nah, artina nu ieu mah si orang nanti keur ngamandian diibakan sedang dimandikan oleh seseorang. Lamun ieu mah ngamandian teh sedang memandikan seorang. Kalau yang ini kalau diibahkan berarti sedang dimandikan seperti itu. Kalau saupamina hidup masih kira ngartos gitunya. Jadi
upami diibahkan mah berarti si jalmi nate keur ngaibahkan atau sedang keur dilakukan, diibahkan, dicabutan, misalkan dihuapan gitu. Jadi anu ngalakuan teh batur gitu. Nah ayeuna supados leuwih ngartosna ke aya contohna nya hidupnya sapertos kieu. Nah sapertos kieu Gusti nuju diibahkan ku mamahna sapertos kieu hidupnya. Jantan eta teh nyata contoh kalimah naon coba kalimah pasif. Nah upami ieu teh contoh kalimat P teh itu berarti pasifnya. Upami hidup ngebade ngarubah kanu kalimat aktif berarti di dia. Nah Gusti nuju diibahkan ku mamahna dibalik bae nu pengker kapayunkeun. Mama nuju ngaibahkan Gusti. Tah sapertos kitu wae hidupnya ieu teh kalimat aktif. Jadi ari kalimat aktif mah dilakukeun keur ngalakukeun hiji kegiatan, ari kalimat pasif mah nyaeta si caritaana teh keur dilakukeun kegiatan. Jadi kabalikna ieu mah ngalakukeunna, ieu mah narimana. Gusti nuju diibahkan ku mamahna. Berarti anu diibahkan teh saha? Si Gusti, anu ngalakukeunna mamahna. Berarti upami dirobah atau napi dirobih kanu kalimat aktif berarti mamahna anu dipayun. Berarti mama nuju ngaibahkan anu ngalakukeunna sanes anu dilakukeunna. Nah Gusti sapertos kitu nya hidupnya. Kayak contoh deui. Tah contoh anu saterasna Mangkarta keur nyieun kursi. Nah pertanyaanna naon tah? Mangkarta keur nyieun kursi teh teh kalimah aktif atanapi kalimat pasif. Nah, Mangkarta teh anu keur nganyieuna berarti teh kalimah nu nyieunna nya aktif. Kumargi si Mangkarta teh keur ngalakukeun hiji kejadian eta nyieun kursi. Upami dirobi kana kalimah pasif meta jadina sapertos kieu. Nah sapertos kieu kursi dijieun ku Mangkarta berarti ieu teh kalimah pasif. Tah sapertos kieu anu ieu mah ngajieun hiji kejadian jejarna teh anu ieu mah di ieu. Nah sapertos kitu nya ieu aktif ieu pasif. Nah aya hiji deui contohnya hidupnya anu contoh nu kedua nyaeta Bapak Bapak nuju maos koran. Berarti saha anu ngalakukeun kejadian teh ngalakukeun kegiatan Bapak berarti kan anu ngalakukeun kegiatan teh berarti Bapak. Tak kusabab kitu berarti ieu teh kalimat aktif. Upami hidup bade ngarobih kanu kalimat pasif gampil berarti pangkarna bae dibalikeun ka kapayun berarti koran itu bae nuju dap diaos ku Bapak. Nah itu kalimat pasif. Nah panginten kitu bae hidup anu tiasa kusim kuring dijelaskan ka hidup. Hapunten pisan bilih seueur kakirangan dina cara ngajelaskeun ka hidup. Bilih hidup masih kirang ngartos mangga tiasa komen di kolom komentar. Upami tos kantos mah mangga di like sapertos kitunya hidupnya. Panginten kitu bae anu tiasa kusim kuring dijelaskeun ka hidup. Nah panginten engke aya contoh soal soal-soal anu kedah hidup kerjakeun. Nah pengen kitu bae wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah panginten ieu bae anu soal-soal anu kedah ku hidup dikerjakeun nyaeta nu kahiji ieu teh kalimat aktif, ieu aktif, ieu aktif. Nah anu hiji 2 3 hidup kedah ngarobih kana kalimat pasif. Mamah nuju ngadamel kue. Jadi kalimat pasifna sapertos kumaha upami ieu mah pasif pasif pasif. Jadi nu 5 genap diubah kanu kalimat aktif.
berarti bolu disiapkan ku ina berarti kalimat aktifnya seperti kumaha pantan gitu baik. Hapunten bilih saeur kalepatan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.